Beneran ya. Aja hayang kitu aing mayar hutang teh ya. Tah, kebenaran aya si Haji euy. Ji, Ji. Hei, Ye, hei, bra. udah, udah. Aya naon? Iya, aing nek bayar hutang teh ya. Oh, Mumpung keur boga rezeki lah aing da janjina mah saminggu aing teh heuh. Oh, Teh terus? mumpung aing ayeuna boga rezeki. Heeh. Tah aing rek dibayar ieu heuh. Eh, moal urang moal narima, bra. Geuning kunaon? Apan sebelah janjina engke minggu hareup. Heuh mumpung keur boga milik aing. Moal urang mah moal moal narima wayahna wae. Soalnya lain tega urang moal narima nyan. Mumpung keur boga milik aing. Apan janjina sebelah minggu hareup. Keun bae urang moal narima. Boga pamikiran anu si Haji aing. Wayahna nyan. Mun nya geus aya kitu mah tuh Kumaha? sakalian weh ke minggu hareup deui. Heeh. Ayeuna aya duit eueuh. Sabaraha? Tambahan.